Dina Facebook. Mau obat batuk ah. Aduh. Ieu mah balik-balik ke mata ke caridul weh. Uyan. Can. Doang. Oh, peri cicing uya. Tuh jang teteh sok anu Sakilo, Pak. Karasa ieu. Halo guys, kita lagi masak-masak yuk. Mantep. Mayani eta asaan deui. Ini udah cuek. Gulana mana? Gula pakai gula ieu meureun. Geus kitu kan. Mau digulaan ieu meureun sambal goreng. Gula beureum. Ayo teh sebut mah. Kieu tara sebut teh kan. Da uya ngadangmo. Cek. Halo. Masak aja. Sebelah kalian lain ya? Masaknya. Masak. Ya, sarua pelem ini. Asak rasa uyah. Kalau asak ke? Asak. Aduh, Eta abah abah tarah tiis urang ini. Panas. Merebet. Ini meni gede teuing. Neng, kok aja cerita. Halo guys, Tadi bahekeun ya da titah tadi dicomot am kitu. Saya sok ribet tadi. Waduh ah nyonya. Tinggal. Nginjem malah lap teh orang angkat geus asak. Atuh itu diengkeuleun ganti hayam meureun aya ganti lauk emas. Oh iya urang. Eta angkat ya. Kan kekencengna tong wae eueuh kekenceng. Tadi lain mawa urang. Iya, pakai goreng eta. Oke, we tas jengkol. Tadi anu anu bodas heuh. Nyopot Eta kana piringkeun, kana piringkeun eta. Heeh, kayak geus eta. Eta. Ngaraguan eta. Si abeh tereh pan kana ieu ong. Pokoknya rek nyanyi. Geus ah udah. Teredaang. Kayak si rata cenah. Sia lihat teu gawe piraku teu gawe aing. Aing ngisikan. Ngisikan, ngalacai. Heureuy meureun.